Mang, setok eta obat kopi. Teu amis. Nah, kurang gula lin. Lain, kan masih ada di kamu. Good, like I should. When in dark, walk around. Mang, mang, mang. Satu kata untuk kopi. Nyatanya bukan Sprite aja yang nyegerin, tapi kopi juga nyegerin. Eh, mantap. Kopi. Good, like I should. Mang, mang, satu kata untuk kopi. Omat. Tong ngopi bari udud. Kunaon gitu? Hese tuh. Oh, bener. Mang, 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 satu kata buat kopi. Kopi. Ya. Cukup kopi aja yang lama-kelamaan jadi dingin. Tapi kamu jangan, karena kopi dingin masih nikmat. Kalau kamu laknat. Good, like I should. Mang, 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 satu kata untuk kopi. Tong poho ngopi, meh pinter. Pan pinter mah meureun ku diajar lain ku ngopi. Pan ngopina bari ngaji. Anjay. Good, like I should. When in dark, walk around the neighborhood. Mang, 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 satu kata buat kopi. Pahit. Nah, pahit teh siga nu nikmat. Urang nyata urangnya kudu diajar tina kopi hirup ge. Sajian pahit tapi kurang kudu bisa dinikmati. Good, like I should. Mang, mang, satu kata untuk kopi, mang. Ngopi atuh siga hayam teh ngopi. Eh, mantap. Good, like I should. Oh, nah, kata sandal beda salah we. Yang bener ya. Heeh. Jadi awewe. Nah, jadi awewe. Pan nyatana awewe mah selalu benar, lelaki selalu salah. Mang, Lei, kunaon Santi sok hese move on? Pan santri mah pagawean ge menghafal dan mengingatkan, bukan melupakan. Salino the remix. Mang, mang, mang. Ayo. Kumaha lamun mantan amang bobogohan jeung babaturan amang? Kendae. Nah, kendae. Sabab kur tukang loak nu narima barang bekas mah. Anjing. Mang, mang, mang. Iya, Satu iya. kata untuk kopi. Katanya nyegerin. Eh. Mang, mang, mang. Naon? Satu kata buat kopi. Kopi. Iya. Kopi lama kelamaan bisa jadi dingin. Ya, berarti Ya, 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 Mang. Cukup kopi aja. Ya, nu mana itu? Eh, kela, eh. Mang, satu kata buat kopi. Teu amis. Eh, mana kudu kela? Teu amis. Mang, satu kata untuk kopi. Omat ngopi. Eh, nanti. Ngopi bari. Mang, satu kata buat kopi. Teu amis. Nah, teu amis. Ih, kurang gula. Nah, teu amis kurang gula gitu Oh. tuh. Mang, mang, satu kata untuk kopi. Omat ngopi tong bari udud hese. Eh.